Satuan Lalu Lintas Polres Sumedang ngeureunkeun sawatara warga anu numpak kendaraan anu ngaliwatan ka Jalan Raya Bandung Cirebon. Eta hal teh dilakonan keur mieling detik-detik proklamasi kemerdekaan Nagara Republik Indonesia sarta minangka wangkun ngajenan kana sakumna jasa para pahlawan bangsa anu tumpur nalika merjuangkeun kemerdekaan. Sawatara warga anu numpak kendaraan anu ngaliwat ka Jalan Raya Bandung Cirebon dieureunkeun petugas Satlantas Polres Sumedang. Eta warga bangun antusias naker aup dina kagiatan mengheningkan cipta nalika prak-prakan mieling detik-detik proklamasi. Eta warga maruman mesin kendaraanana keur mieling jasa para pahlawan anu tumpur nalika merjuangkeun kamardikan Republik Indonesia. Cik salah seorang warga, Diah Retna, dirina ngarasa kagagas tur takungsi ngecelakeun cimata nalika mengheningkan cipta lantaran dirina nyawang kana jasa para pahlawan anu bajoang keur kamardika nagara Indonesia. Jadi tadi kita melaksanakan kegiatan, yaitu pada saat detik-detik proklamasi dan juga pada saat lagu Indonesia Raya berkumandang, kita menghentikan segala aktivitas selama 3 menit, baik yang di jalan. Jadi kita melaksanakan untuk di Sumedang, di pos-pos lalu lintas, kita hentikan aktivitas masyarakat. Saya saat menyaksikannya ya, sampai terharu, nangis, merinding, soalnya terpikir gitu, jasa-jasa pahlawan dahulu, sekarang kita udah enak, nggak, jadi kerasa ke hatinya, jadi nangis, sampai nangis. Karena sangat positif banget, bagus banget. Bagus ya. Iya. Apalagi di peringatan hari kemerdekaan negara kita. Harapan apa Kang di 17 Agustus kali ini Kang? Semoga kedepannya lebih maju lagi, negara kita lebih terbuka, lebih bebas dari penjajahan. Kasat Lantas Polres Sumedang AKP Eri Dakusumah ngebrehkeun, nalika lagu Indonesia Raya dihaleangkeun, pihakna ngeureunkeun sakumna kagiatan masyarakat di sabudeureun eta jalan salila 3 menit. Kerbabarengan mieling poean kamerdekaan Republik Indonesia kalawan reueus turta sumanget. Lianti ngareunkeun warga anu numpak kendaraan, petugas ge bakal ngabagikeun bendera merah putih ka sakumna warga sejena. Diki Guntara, Bandung TV.